Uhe, kan urang jeung Yaneh teh geus lobanya ngebahas tentang simbol-simbol karuhun teh. Tah ayeuna mah cuang ngadongeng anu sejen we nya. Ya untuk sementara mah beres meureun heula. Da mun dibahas kabeh mah teu cukup waktu anu sakedeung. Loba keneh simbol-simbol karuhun anu kudu diguar. Nya atuh yuk, gua ngadongeng naon? Ngadongeng keseharian kuring yo. Di imah ayeuna teh kuring keur resep nempo mukbang uhe. Oh, mukbang, video-video anu keur dalahar gitu. Oh eta video nu keur dalahar. Wah, saresep urang nempona uhe komo ningali orang Thailand ningan. Oh, orang Jepang jeung orang Cina ningan. Lamun ngadahar daging babi, wah eta siga nu ngeunah. Nya hanyakalna di urang makan haram ngadahar babi teh nya uhe. Nya ku kitu na ge meureun ngeunah. Kela jadi inget kuring kana caritaan daging babi eta teh. Mun teu salah kuring teh boga babaturan ya anu lain Islam. Manehanana geus biasa ngadahar daging babi. Cek manehanana ieu mah. Daging babi teh leuwih ngeunah ti daging sapi. Ya kuring ge na heueuh teu apal da masalahna can pernah ngasaan. Wajib leuwih ti daging sapi uhe. Kumaha rasana nya euy. Daging sapi ge sakitu ngeunahna. Ek di sate, ek di gule, terus ek direndang. Wah eta nikmat pisan komo jeung sang haneut mah. Ngan urang teh ieu aya pertanyaan sih dina diri sabenerna mah. Kunaon nya Allah ngaharamkeun sato babi? Nyari penasaran mah tinggal ngasaan atuh meuli da loba ieu dina online ayeuna mah. Bisi engke pae maneh penasaran. Wajib nyombong we. Udah haram eta bagus jelas. Aya urang kudu ngudahar hakeun haram nya nih mah. Semua aing mau penasaran. Geula eta pertanyaan kuring ning can dijawab we. Sugan maneh apal kunaon Allah ngaharamkeun sato babi. Ya bisi we maneh penasaran atuh bom. Aya ngasaan daging babi. Oh atuh kuring jawab. Meula Abah nyarita Allah nyiptakeun sakabeh makhluk teu sia-sia. Kabeh makhluk nu diciptakeun ku Allah teh aya manfaatna. Mantak ceuk Abah kuring Allah mah teu ngaharamkeun sato babi. Lamun ayeuna Allah ngaharamkeun sato babi, Allah boga dendam naon ka babi. Terus kan Allah teh ngajieun makhluk teh teu sia-sia, aya manfaatna. Jadi aya gunana. Mantak ayeuna haram jeung halal teh nyaeta mah urusan manusia, lain urusan Allah. Da Allah mah nyiptakeun sato babi teh aya tujuan jeung maksudna. Jadi henteu samata-mata Allah nyiptakeun sato babi eta yo ayeuna diharamkeun gitu ku Allah. Allah nu ngadamel, Allah nu ngaharamkeun. Teu kitu. Dan nu ngaharamkeun mah tadi nyaeta aturan manusia, lain aturan Allah. Wajib maneh hati-hati we eta ngomong kan geus puguh. Dina Quran kan aya penjelasanana bahwa babi teh haram. Memang dina Quran geus dijelaskeun bahwa babi teh haram. Ku kuring ya dijelaskeun nya supaya maneh henteu geuleuh, henteu ijid, teu nyebutkeun haram kana sato babi. Da babi mah teu boga salah. Babi anu diterangkeun dina Al-Qur'an lain wujud sato babina anu diharamkeun teh. Terus anu dimaksud Quran babi haram teh atuh naonna uhe? Sedangkan para ulama di Indonesia kan sepakat bahwa menurut aturan Islam bahwa babi teh haram. Nya kuring ge sepakat ku ayeuna aturan di urang di Indonesia komo deui ceuk aturan Islam
ngaulahkeun ngadahar daging babi. Masalahna aya beberapa faktor kunaon sih nya di Islam khususna ngaulahkeun ngadahar daging babi. Faktor nu pertama nyaeta tentang kesehatan. Faktor anu kadua nyaeta tentang akhlak. Lamun maneh setuju, terus kunaon tadi cek maneh bahwa daging babi teh anu ngaharamkeun aturan manusia lain aturan Allah, sedangkan kan Al-Quran teh firman Allah we. Jadi lieur kuring. Halus atuh aya lieur mah. Da kan cek logen Quran teh untuk orang-orang berpikir. Lamun maneh ayana lieur berarti maneh keur berpikir. Wajib ulah hore lah we. Tok burung jelaskeun maksudna. Bisi salah kaprah. Katuh ku kuring dijelaskeun. Jadi maksudina Al-Quran teh kunaon ngaharamkeun daging babi, masalahna kahiji nu tadi faktor kesehatan, anu kaduana faktor akhlak. Maneh inget teu Bom caritaan Nabi Nuh? Ketika Nabi Nuh dina dermagana ya dina kapal laut terombang-ambing di luhureun cai, Nabi Nuh kan ujung pengikutna terus ujung sasatoan anu ngarilu termasuk babi tah kan bingung ya Bom sato kabeh di dinya teh marodol, otomatis kan jadi problem tah, jadi masalah. Ayeuna Nabi Nuh teh ngadoa ka Allah, ya Allah ieu kumaha jalan keluarna sato kabeh marodol. Nah nu akhirna saha nu nulungan tah, Allah nurunkeun petunjuk ka Nabi Nuh nyaeta lewat sato babi lah ya, sakabeh tai anu sato sejen didahar tah ku si babi teh salamat we nu intina mah. Jadi Allah teu sia-sialin ngajieun eta sato babi dina satona ieu. Nah oke ayeuna balik deui kana pasipatanana. Kusabab babi masyarakat tadi oge mun eueuh dahareun manehanana mah sagala didahar, tepikeun ka tai ge didahar tah. Nah, jadi sarakahna babi ulah tepikeun ku urang kaalaman. Jadi maksud Quran teh kieu ngabejaan, maneh manusia maneh tong boga sifat babi tah anu sarakah. Sarakah tina barang dahar, sarakah tina hawa nafsu, sarakah tina kakuasaan, sarakah tina jabatan. Terus enak dina masalah kesehatan. Oke, dina ilmu kedokteran. Lamun ayeuna nu arana sato sagala didahar, hakane nu aya didahar digares ku manehanana. Sabenerna mah sato eta teh neuneun sakabeh bakteri anu aya dina dahareun anu kotor. Da ari babi mah teu nempo bersih, teu nempo kotor lin. Nu penting mah dahareun manehanana wareg tuh. Jadi menurut kesehatan lamun urang ngadahar daging babi tah bisi aya virus anu asup kana awak urang, terus virus eta teh ya henteu hade dipaehan ku sel darah putih sebagai penjaga dina tubuh urang. Anu akhirna kumaha? Nu akhirna urang henteu walakaya gering kusabab karacunan aya virus anu nempel tina daging babi. Tah maksudna mah kadieu Bom. Jadi seperti ayeuna lamun hayang nempo hakikatna wujud nu arana babi anu haram, nah seperti maneh pas tadi nempo nu mukbang. Sok nu mukbang. Barang dahar aku mah rakus lin, sarakah lin. Ketika manehna rakus jeung sarakah, hayu mikirkeun eusi beuteung nya lamun ayeuna kasarna manehanana boga duit loba sagala dibeuli, lamun teu boga duit berarti ngahalalkeun sagala cara.
Saterusna lamun maneh ayeuna hayang nempuh hakikat babi anu haram, tempuh we jelema anu sarakah ku jabatan, sarakah ku kakuasaan, sarakah ku sagala rupa anu hubunganana jeung hawa nafsu. Tah nu kitu masuk ngahalalkeun sagala cara Rin. Kusabab manehanana hanya mikirkeun eusi beuteung jeung handapeun beuteung. Ya seperti sifat sato babi we, manehanana ngandahareun nu dipikirkeunana teh supaya beuteungna wareg, geus wareg ngareproduksi, ngajieun budak supaya boga turunan. Wajib. Jadi kadinya nya we intisari tina Al-Qur'an ngajelaskeun babi haram teh. Terus eta orang Thailand, orang Jepang, orang Cina, jeung orang-orang anu sejena Allah jago-jago ting, orang Papua we. Eta geuning ngadahar babi, henteu pernah goreng we. Nya kadinya ai Quran ngajelaskeun teh lain kana sato babina. Oke, kunaon ayeuna orang luar nya termasuk di urang nya orang Papua, sebagian orang Papua anu non muslim, kunaon sih henteu pernah gering ketika maranehanana ngadahar babi. Masalahna daya tahan tubuhna teh geus terbiasa jeung daging babi. Jadi maranehanana tubuhna geus bisa adaptasi. Lamun ayeuna maneh we nu dahar ngadahar daging babi nya, kusabab tubuh maneh can bisa adaptasi, nu aya engke maneh teh kumaha? Contoh kecilna panas beuteung meureun, nu kaduana meureun muncrut atau kumaha lah. Da kuring ge can pernah ngalamannya, da kuring ge embung amun ayeuna sagawayah kitu nya kudu ngadahar daging babi mah, sedengkeun urang nempo kondisi tubuh urang anu sakalipun can pernah ngadahar daging babi. Nu kaduana maranehanana geus apaleun cara ngolah daging babi. Jadi henteu sagawayah dimasak atawa dibeuleum. Wajib berarti kuring teh salah paham atuh kitu mah we. Nya atuh teu kunaon, arana ieu dialajar. Maneh diajar, urang diajar. Ongkoh deui kan tadi pertanyaan maneh kunaon sato babi diharamkeun uhe. Tapi mun maneh tadi nanyana kunaon uhe daging babi diharamkeun, nah beda jawabanana langsung kana intisari meureun. Wajib kau oge nya kuring karak cadar salah nanya. Ha.